Kebetulan pagi. Malam, malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pik, kemana we, Pik? Ayo, Mang, punten, Mang, kasihangan, Mang, abdi, Mang. Iya tuh ya, waktu diburu-buru ya. Ya, siap, Mang. Mang, hari anu pertama ngadam lampu gentur teh saha, Mang? Awalnya mah api adang gitu, Pik. Ngadam lampu teh. Tahun sabaraha ada di DG ngalaman teh tahun 87 terus kana lampu diajar 87 teh. Api adang teh kawitna di mana sareng linginna di mana, Mang? Bumina mah paling kulon nya ka Kolot Lembur na awak ayeuna mah ka Kolot Lembur. Awalna mah ka Kolot Lembur jadi ngasuh ieu masyarakat. Anu pertama ada lampu teh, lampu gentur teh api adang kan ya, anu kata, pertama ya. Ngayakeun teh anu ya. Mangari sejarahna ieu teh kumaha mah? Sejarahna mah eta awalna mah lampu centir, Pik, lampu centir untuk penerangan masjid makom bahannya dari seng, bahannya teh lampu centir teh. Awal mulana eta teh sejarahna. Eta teh diga kumaha lampu centir teh motifna? Ah, ini bagus. Contohnya ada bahula menurutnya, Pik, teman. Sebelum ada listrik dari PLN. Kata acan modern. Acan modern. Tatos gitu ya. Terus, we, ya, api adang. Ngayakin, we, ya, motif baru. Lampunya lampu Minang. Bahan dari Kuningan. Itu awal modern. Itu. Tete kumaha lampu Minang, teman. Lampu Minang seperti bangunan Minang, we. Lampu Minang Kabo, disebut teteh. Terus, jadinya teh. Narkabe ada ya datang konsumen bawa foto bikinin lampu nah di situ dinamakan lampu gentur. Jadi aya nama seueur modelna we mun mangnya. Seueur modelna teh awalna eta lampu Minang. Hmm. Awalna mah ngeunaan mah jadi seueur motif teh ku sabab seueur pendatang bawa foto. Jadi bikin eta dinamain we nama lampu gentur. Jadi itu mah warisan. Lampu gentur mah warisan dari kampung gentur. Dinamian jadi lampu gentur teh eta teh panginten warisan eta teh mang. Awalna ku pendatang we ku konsumen dinamian teh. Nah, dan pengrajin ke kampung gentur mah udah semua ka semua rumah pasti bikin lampu gentur atau lampu gitu. Jadi tidinya eta teh dinamian lampu gentur teh. Dinamian lampu gentur teh. Mang, ieu ya. Teh janten lampu gentur teh, ayeuna teh janten budaya we, pangintennya turun temurun kitu di kapungkur. Iya, eta teh pan jadi seolah-olah mah warisan mungkin dari nenek moyang kampung gentur. Jadi ngateunkeun masyarakat gentur supaya mucek kasarana mah supaya ulah kerja kaluar lah kitu nya. Supaya kerja ulah kerja kaluar supaya di dieu we masyarakat teh. Jadi kajina kan di dewa mayoritasnya santri lah gitu. Jadi untuk sampaikan ke luar lah di dewa gitu. Tak di pasihan eta ieu pik di pasihan keur ekonomi teh di lampu eta gitu. Di lampu eta. Ya, alhamdulillah sampaikan ka ayeuna ningal urang teh henteu eureun ningalna alhamdulillah gitu nya.
Hah? Ya. Hari itu nu di payun teh ngabangun teh kang Oto kosanes mah. Iya, eta teh keur arsop eta teh pepik eta teh. Eta teh pan sok aya tamu ini mah ka dia teh ka Guntur teh. Iya. Da tos dikenal nama kampungnya Kampung Guntur, Desa Jambudipa, Kecamatan Warung Kondang, Kabupaten Cianjur, jadi tos dikenal. Mm-hmm. Ya, eta ngeberik alamat, kadang hayang anu langsung tepang jeung jalmina kara ka kampungna ari dina online mah eta mah kenalna cuman di lewat Instagram mungkin lewat Facebook media sosial unggul meureun mah nya eta mah dikenal di media sosial kadang kan jalmi teh hayang terang langsung jeung bumina eta ngedamel di dinya teh arsop teh nuraka teh eta teh anu toko teh nuraka da sok aya we ning tamu mah jadi kita toko tehnya lamun aya nu ngabangun toko teh pangintenna penting oge pangintan mah nya. Ya penting, penting eta teh aya anu di dunya kadang ari aya toko kan eta dikepercayaanana bener di Kampung Guntur kita saya arsop. Jadi henteu tina online hungkul pangintan masyarakat Guntur teh. Kadang kan nya kadang dina online mah kan henteu tepang di jalmina ari kitu mah pan tepang langsung nya. Ari eta tina penjualan kumaha mang sae keneh mah? Ya alhamdulillah ari dina lampu meulah saalitna kan sanes barang ya sanes barang non buruk kitu nya. Ya alhamdulillah mungkin dia teh mungkin ya alhamdulillah dina ieu mah da bahan naik ikut naik lampu oge gitu ya. Tamang itu kieu ari nu di pandemi panehna teh eta teh kumaha ieu mah temang mah. Tah pandeminya ari pandemi emang saat itu mah ari pengaruh ayahnya tapi henteu alhamdulillah ari ieu mah jadi dampakna teu ancur pisan pangentengna henteu ieu ngan pada mengurangi lah gitu nya teu cara asal gitu dina janten ada emang ayahnya dampakna keur ka urang gitu nya jadi asalna ayeuna ya kudu beres saminggu ayeuna baru baru beres gitu ya. Baru dikirim tetenya tapi ku pandemi kia anu mesen gitu anu mesen lampu gantung sapokosna anu sanesna sok seueur keneh eta teh mah katanapi kumaha aya nu langsung minta dikirim aya nu ditunda heula semacam lampu maroko itu tuh aya 5 siki teh nu ditunda heula da karena alasan pandemi. Oh, ditunda heula. Amang oge gaduh kitu stok anu kang ngirim datang ka kirim. Sabab pandemi teh panginten meureun mah nya. Nya ditunda heula teh kawe pengiriman oge beres pandemi. Aya anu kitu aya wae anu segera dikirim. Nya. Tapi jadi henteu ngaganggu pisan pangintennya hari anu ngagaleuh mah aya wae meureun mah jadi jalan we lah kitu panginten. Alhamdulillah hari dina ieu mah ngan pada saalitna da kurang teu ieu mah ngan mengurangi hukus salit mengurangi itu sampaikan ke eureun mah ningan ku sebab warisan teh menajeng budaya jadi teh aya di lampu ibaratnya di Kampung Guntur meureunan jadi pan budaya ciri khas meureunan tehnya karma urangna meureunan yakin ka ieu ka kan asal kan awal ngadang kaya pentingnya menakan supaya ulah kerja keluar teh meureun nya lamun urang lamun pre lampu nya otomatis urang kena naon di meureunna nya tapi ambilana ieu teh teu pareum-pareum mang jadi aya we kitu panginten alhamdulillah aya we nya ngareuyeuh nya ngareuyeuh nya alhamdulillah ngeureun anu itu ditunda ieu yang kirim anjing tah kitu pik betakan ente mah pik ieu kayana masih kena ngora ngarora pik generasi penerus betakan urang kudu daek belajar kana lampu teh kudu sing bener lantaran mah teh ieu mah teh tinggaleun hiji meureun nya pokona bisa nahula we gitu bisa aribis bisa opan di mana wae ge meureun bebas ieu na mah damel mah di bumi sugantos tiasa mah muka nyarira nya kamana we ya emang ngejual mah ka saha we penting mah bisa heula jeung deui nyaah ieu teh warisan ti kolot urang-urang keneh pik warisan ti kolot lemur meureunan supaya ka urang teh tong jerat tong kaluar teh misalnya teh matakan urang budaek nya budaek diajar nya da saha deui mah tadi ya, ayeuna gantung wae ka kolot mah da
sekolah gimana atuh? Saya nu perlu ieu urang berdikari. Kudu bisa lah. Kita jadi genter pemberenan ngibati kana lampu. Ada ieu budaya di pang. Ngannya kana ieu kana budaya kolot. Kolot salarea mun kolot kampung kapareum. Ulah sampaikeun kapareum. Nya mun payah nya kudu belajar. Nya mah ari geus beunang ilmu na mah teu berarti babawa pantik ka dieu oge. Nyesugan we ayeuna bari-bari diajar kita abdi oge pan. Nyesugan ka payuna mah tiasa sapertos tiga amang gitu. Abdi tiasa anraskeun. Nya anu naon kudu dituluykeun ku abdi kunu generasi-generasi muda sapertos abdi nya anu sanesna oge. Iya gitu. Kudu meureun kudu bisa meureun ari ngadana masyarakat di Gentur mah salitna mah kudu paham kana lampu Gentur. Gitu kita kan kudu ti ayeuna di mumuleh teh di ayeuna tah kitu pik kita kan urang kudu diajarkeun ngora engke meureunan geus kawin meureunan teh ge meureunan boga budak ieukeun ka budak teh ieu ajarkeun nya boga budak teh ke panaya penerus tah meureunan penerus ti opik oge meureunan komo jigana teh mang kitu mah nya ayeuna sapertos amang ka abdi we ngajarkeun panginten nya abdi ge kedah meureun gamurang kali mungkin ka cucu-cucu abdi kedah ngajarkeun dameh lah parum panginten memangnya. Iya. Pik, lampu tepik, kak ditupin pik, nih tepik. Kak harus siap-siap, mang.